Pak Roeng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Kalayan nyebut-nyebut asma Allah nu maha welas tur maha asih teu pernah pilih kasih kanu bungah kanu sedih. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap miwah di luhur. Mikanya ah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngagolontor kajungjunan urang sadaya. Contohin urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu beurat kana salat nu teu hayat kana zakat. Ka para tabi'in tabi'ah nu keukeuh pageuh nyekol sunah ka para kulawargana nu ancek pancek istiqomah imana. Teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kanu maha agung, urang menta kanu maha kawasa, nyarande ka Gusti murbehing alam. Moga-moga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing hade pangajena. Dina saat nu ayeuna, dina wanci nu kiwari, kumpul ngariung urang sadaya di ieu tempat. Gaduh pamaksudan nu dituju, boga pamaksadan nu diseja. Ngariung lain sakadar ngariung, tapi moga-moga ngariung sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulungna, barokah dunia miwah akhiratna. Para asatid-asatidah, kori-koriah, mubalig-mubaligoh, ketua MUI, ketua DMI, tokoh agama, anu kusim kuring dipihormat, guru waneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lemur, Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD, Lebe, Tur LPMD. Para Kapolsek, Babin Mas, Babin Sa, anu neme ngawal sim kuring, dalemun teu dikawal mah, keur mah poek, jalan rajet. Ari dikawal mah, alhamdulillah, asa nyuncak sirotol mustaqim. Ngahaturkeun rebu nuhun laksaketi kabingahan. Ibu miwah bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan. Lamun ibu ditanya, lamun dagang tangtu hayang untung. Lamun nutani tangtu hayang hasil. Ari ibu jeung bapak pangaosan hayang naon? Eubeh si hayang panggih jeung urang. Cek ibu pangaosan teh neangan elmu. Maka gerak tanyakeun ka ustad nu deket, naon fungsina ilmu? Jawabanana al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tapi naha kanyataan ilmu urang boga tapi hirup poek wae. Kabeh ge arapal ilmu tahajud tapi gening unggal peuting hareus wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha ajengan ge pasea wae. Kabeh ge apal ilmu yen kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik ibu jamotrot wae. Mangga. Berarti lamun kitu mah ilmu teh karek samet beuheung kaluhur disebut hapalan. Encan nepi ilmu teh tina beuheung kahanap pengamalan. Ilmu bisa batal lamun kotor hate, ilmu bisa alus lamun jembar hate. Ieu pangaosan alus, maka kudu bareng jeung hate nu alus, ngarah hasilna alus.
pangaosan alus hatena kotor, maka hasil tina pangajian teh kitu we. Asalaki popolotot jeung dulur teu akur, katatangga pasnya ai pangajian mah mineng, kumaha ceuk batur, mending urang tara ngaji tapi balik. Patak sumberna adalah hate. Keurna nahaon tiung saragam, baju saragam, lamun hate teu saragam. Kena teu ceramah teh asa kesinirannya. Baju saragam, tiung saragam, keurna nahaon, lamun hate teu saragam. Tah poe ayeuna teh umat Islam teh keur teu saragam hate, Quran sarua, hadis sarua, agama sarua, nabi sarua, kiblat sarua. Nah, habet kudu pasnya berarti aya nu teu sarua. Naon eta? Eusi hatena. Bener. Matak nu kudu disaragam geuteuh ternyata eusi hate. Salat pek, tahajud alus, duha mineng, ngan wayahna hate kudu bersih. Da deuk tahajud mineng, deuk salat haben ge ari hate kotor mah ku Allah ditolak amal ibadah sapanjang hatena kotor keneh. Allah geuna yeuh. Matak rumus hirup adalah hate. Sholatna alus, hatena alus, bubar sholat bakal ketempo katawaduan sanggeu sholat. Maca Quran alus bareng jeung hatenu alus bakal ketempo akhlak nu alus. Maca Quran alus, hatena kotor, teu saeutik kejadian asa aing pangquran. Berarti sombong ngaran. Ieu ge kuring ieu ceramah. Ceramah seperti kieu lamun diibaratkeun ku batur alus pek bae. Ngan ulah waka ibu nyebutkan alus karena ceramah kuring, lamun ibu can lalajo hate kuring. Maka hakikat tungaran hirup jelema ditangtukeun gumantung tina eusi hate. Matak lalakon tungaran hate, awak ibu awak kuring, lamun maot teneun di pasar, urang pasar kabur kabeh, eleh ku teri. Teri diteuneun di pasar 25.000 sakilona, manusa paeh teuneun di pasar digemok pasarna. Artina ternyata urang maot pikakeueungan batur. Matak harga diri manusa teu diukur ku tungtung sapatu jelema beunghar. Harga diri jelema teu diukur ku kakayaan hiji jelema. Harga diri manusa teu diukur ku pangkat jeung jabatan manusa, tapi harga diri manusa gumantung akhlak nu aya dina hatena. Well. Oh, nekeprok saurang teu lumayan. Mata hakikat hirup adalah hati. Lamun hatena kosong, maka bakal sanggup dicician. Tapi lamun jalma ngarasa boga ku elmu, ngarasa geus bisa, moal bisa dicician. Deuk saalus-alusna jelema nyarita, lamun hatena ngarasa boga ku elmu, kadituna kalah kajadi bahan perbandingan. Tapi lamun jelema geus ngarasa kosong hatena, boro-boro mah ayat Allah anu tersurat, dalah-dalah ayat Allah anu tersirat, itulah ilmu nu saenyan. Ayat Allah anu tersurat Al-Qur'an, Sapinah, Jurumiyah, Sulam Taufik, Tijan, Mantek, Maani, Bayan, ta eta mah ayat Allah anu tersurat. Ayat Allah anu tersirat hileud, kukupu, orang, angin, cai, seune, taneuh, halis ibu. Ieu teh ayat Allah anu tersirat. Geura sok lalakonkeun ayat Allah anu tersirat, buuk, halis, kumis, janggut, bulu dada, bulu bitis. Bu, geujeung kaliwat. Kumaha bapa? Buuk manjangan, halis teu manjangan, padahal sarua buuk keneh buuk keneh. Artina awak ibu dijieun ku Gusti Allah, ibu oge dipiara ku Gusti Allah. Mana bukti buuk panjangan, halis teu manjangan? Da teu kabayang nana gerhana diuleum ka tempat ieu bari halis paranjang, da teu suhu di kuring datang. Naha buah-buah ieu teh jemah teh jin kitu? Paranjang halis. Waos tulang, dina jero panangan aya tulang. Tulang mana nu manjangan? Tulang panangan. Naha ari huntu sanajan tina tulang teu manjangan? Sagelis-gelisna ibu rangeteng huntu da keueung neuleuna. Ieu teh ayat Allah nu disebut tersirat. Kusaha beunangna ku urang barat, mangka urang barat lalajo budah laut nyieun hiji mesin, lahirlah keresek.
bangsa urang pan boro-boro nyeun keresek, nu aya ge miceun keresek. Bener. Bangsa batur nempo orai diala kulitna jadi sapatu. Bangsa urang nempo orai dikepuk dipodaran dipalitkeun. Bangsa batur ngagali taneuh anu jero bijil timah. Bangsa batur ngagali taneuh anu jero bijil emas. Bangsa urang ngagali taneuh anu deet kurumui boleh. Jeung sampeu. Sabab bangsa urang mahampura karek bisa maca surat Allah anu tersurat, acan mampu maca anu tersirat. Sahingga lamun maca Quran salah hurufna kaciri. Lamun dina salat goreng takbirna katempo. Tapi sakapeung nu ngaran kahirupan dunia, urang teu pati malire jeung teu pati merhatikeun. Matak paingan bangsa batur bangsa barat maju lantaran dibacana ayat Allah anu tersirat lain ayat Allah anu tersurat. Tah urang mah nu dibaca teh ayat Allah anu tersurat ngancan bisa maca ayat Allah anu tersirat. Maka lalajoan nu ngaran hirup ilmu teh ternyata sumberna dina tilu rupa. Hijina qalbi, dua kauli, tilu fi'li. Qalbi hate, kauli ucapan, fi'li pagawean. Lamun bapa jeung ibu kaasup kuring karek bisa nyebutkeun bismillahirrahmanirrahim, ta eta teh can jadi ilmu. Lamun can katempo gawe saenggeus maca bismillah. Ta eta sim kuring bapa bareng maca Fatihah wala dolin kabeh ge amin. Eta can jadi ilmu, eta mah karek hafalan can katoong dina amalan. Nya naon atuh nalika urang geus bisa nyebutkeun bismillahirrahmanirrahim, gerasok pigawe bismillahi kalian nyebat asma Allah ar-rahman nu maha welas ar-rahim nu maha asih, sifatna bakal katempo nyaahan asihan deudeuhan, mere oncor kanu poek ngahudangkeun kanu labuh, mere beas kanu lapar, nyeun imah kanu teu gableg, parantos nepi ka dinya. Mata kulah waka ngukur kesalahan batur, hakikatna urang oge jeung bismillah teu akur-akur ngaran hirup. Bismillahirrahmanirrahim, kurumuy tatangga bari jebleh, kunaon ece nyeta budak sakola can boga saragam. Bismillah nyaahan asihan deudeuhan, rasa jelema susah aya di urang, sahingga diri bakal hayang mantuan ka jelema eta lantaran bismillah deuk nembongkeun sifat welas asihna antara urang jeung urang. Tapi kanyataan lain kitu. Bismillah dilekah dilekoh, kurumuy aya tatangga deuk ngeceluk duit dibere henteu alus. Leuhung eta mah dina teu dibere bari diomonganan alus mah, ieu mah nya teu dibere nya dicarekan. Matakna aya boga duit teh hek teu teuneunan jeung tutunaan, ulah saban maneh butuh ngeclok we. Jelema ayeuna palebah ngeclok loba surasuri, palebah bayar buat baeun, hoream ceuk urang kira-kira teu mere tong pisan capekeun. Berarti leungit bismillahirrahmanirrahim. Bener ieu teh salah ladar meureunnya ku ceramah kieu mah nya. Maka tong sombong karek pinter maca Quran 30 juz. Entong sombong karek bisa ngaji hadis nepi ka ribuan hadis. Entong lamun teu katempo gawena. Matak hakikat hareupeun Allah adalah pagawean lain hanya sebatas baca. Bapak gemerun uning ngabeo. Ngareneng kali-kali mah urang jeung beo. Beo latih sabulan maca alhamdulillah bisaeun, urang bisa nyebut alhamdulillah, beo ge bisa nyebutkeun alhamdulillah, nu ngabedakeun gawena. Naon atuh alhamdulillah gawena? Alhamdu sadaya puji lillahi kagungan Gusti Allah Rabbul Alamin nu mangeranan saantero alam. Alhamdu sadaya puji lillahi kagungan Allah, kabeh puji anu Allah. Nah urang bet hayang dipuji wae, berarti puji Allah geus dirontok direbut ku awak urang. Weh. Aduh, daek pangajian hayang disebut ahli mending montong. Daek ka masjid hayang disebut ahli masjid. Baik ceramah hayang disebut penceramah. Nanaonan eta mah sakadar kahayang. Sedengkeun nu ngaran takdir leungit kahayang datangna takdir. Matak jelema maju lain kahayangna tapi geus bagian hirupna. Catet ku bapak.
Loba jelema nu hayang maju tapi teu maju-maju. Loba jelema nu gede ka hayang tapi teu meunang ka hayang. Tukang son ge hayangna mah nabeuh teu unggal peuting. Tapi gini henteu. Artina nu ngaran hirup lain meunang ka hayang urang. Matak jelema nu alus adalah jelema ka hayangna bareng jeung ka hayang Gusti Allahna. Sakeudeui jelema nu alus teh ka hayang dirina bareng jeung ka hayang Gusti Allahna. Tah urang mah beda ka hayang diri jeung ka hayang Allah. Jauh Pak, afdhalu salat fi awal waqtiha. Utamana salat di awal waktu ka hayang Allah, ai ka hayang bapa. Mangga nyangakeun. Bener Pak. Kahayang Allah di mana boga harta jakatkeun. Kahayang bapa di mana boga harta? Tuh. Paingan atuh urang teh Pak, nu ngaran hirup teh asa anggang tina kasalametan. Da urang mah ngagugulung nafsu leungit wahyu. Beda jeung nabi, nabi mah wahyu eueuh nafsu. Tak ari urang mah datang nafsu leungit wahyu. Patak sagala rupa keputusan nabi adalah wahyu. Mana bukti? Yuk urang lalajoan. Nabi Muhammad init ka masjid, di tengah jalan aja nu nyebor ku tai onta. Nabi mangge direret we wungkul. Leos deui ka imahna ditanya ku Siti Khadijah, "Ya Rasul, naha uih deui?" Diseblok, "Kunaon?" "Ku tai onta." "Kumaha cek Siti Khadijah?" "Ibak deui we, ya Rasul, coba pamajikan bapa." Naha uih deui teu ka masjid aya nu nyeblok kunaon cai kolomeran kumaha pamajikan tah lingis dagor jelema kitu mah wahyu apakah nafsu nafsu lamun jalma diaping wahyu maka hirup bakal nganjang ka pageto geus nyaho urusan akhirat tapi lamun jelema ngagugulung nafsu hirupna seolah-olah di dunya kajen goreng jeung dulur mangsa bodo kadeun pasea jeung tatangga mangsa bodo yeuh da urang moal butuh kumaneh hampura tetep nu ngaran manusa cicing di dunya ulah goreng jeung batur da kabehanana ge batur teh nyieun jasa ka awak urang bongkar ibu ngalahirkeun ditulungan batur. Kubrat ka dunya dibere ngaran ku batur, dibajuan ku batur, dihuapan ku batur, iseun gede diguruan ku batur, nyieun imah meunang batur. Boga sapatu eta ge meunang batur, maot diboehan ku batur, ditahlilan ku batur, dikurebkeun. Naha make jeung kudu goreng jeung batur, geuning urang teh teu bebas tanpa aya hirup jeung batur. Bener. Nah, guna ya ceramah teh. Sugane atuh nu pasea jeung tatangga jadi henteu. Bisa ngaji ku batur. Nanagerhana bisa ceramah ku batur. Jadi saha atuh nanagerhanana teuing Pak anu butuh ku batur. Mata kuring datang ka dieu. Demi Allah, lain deuk neangan musuh, tapi deuk neangan dulur jeung batur. Hartos. Otak lamun aya jelema anu hirupna jiga teu butuh ku batur kali-kali mah antep ibu nu melak pare urang Cianjur anu ngobatna urang Cianjur nu meulina urang Bandung lamun urang Bandung goreng ka Cianjur pare tong dijual ka Bandung moal barang hakan urang Bandung asli hah opan aya di Karawang ada teu wabuh jeung urang Karawang. Tetap ngaran manusia butuh ku batur, mata kurang ulah coba-coba goreng jeung batur. Nanagerhana bisa ceramah datang ka dieu aya nu hajat. Diulem ku nu hajat. Kadua pan diongkosan. Cobaan lamun di dieu nu hajat urang malang-malang mulung-mulung ka dieu eudeuk naon. Dulur teu boga, tatangga teu boga, pamajikan teu boga, tuluy datang ka dieu kumaha ceuk bapa? Rek naon si lain? Matak artina lain nu hajat kudu nuhun ka kuring, tapi kuring kudu nuhun ka nu boga hajat. Ku loba nu hajat pan lumayan duit loba. Sawah kabeuli, imah kajieun, mobil lunas, ternyata gedena urang teh karena nu leutik, matak geus galede sing saladar ka nu laleutik. Pakades ge jadi lantaran dicoblos rakyat, mata geus jadi kudu wawuh jeung rakyat. Ulah aing keur hayang nepi ka beak dengkak ngolo rakyat, ari geus jadi cul leos ka rakyat. Hampura nu kitu mah lain pamimpin. Aduh.
Bener ya. Tukang sound ge sarua. Tong aral kajen jalan raja panggul we kadinya. Naha dari son 2 bulan nganggur di imam mixer ge digadekeun, Pak. Ternyata urang gede karena aya nu leutik, matak geus gede ulah coba-coba ngeureuyan jelema leutik. Well. Watak hirup mah sabenerna mah kitu kene. Atak bisi ibu hayang asup kana mobil urang, jauh dalin urang. Nusaha poe ieu mah nu ibu. Apan kuring teu ceramah di dieu, tuluy dibere. Tapake mayar bensin, berarti nu hajat tuh mobil urang. Jadi geningan bener manusia mah teu ngaboga boga. Asupna nagerana teh ieu teh calanana nu batur. Bajuna nu batur, kaos kakina nu batur. Ah lain meunang nginjem deui sebenarnya nu batur kabeh. Da bapa oge teh ieu acuk karang taruna eta teh nu batur. Matak urang ulah coba-coba goreng jeung batur. Ah ilmu teh sumberna teh kolbi kauli pili. Kolbi hate, kauli ucapan, pili pagawean. Jadi lamun ibu lalajo ceramah kuring, can jadi ilmu. Lamun ibu can nempo akhlak kuring. Ia ceramah can jadi ilmu. Lamun ibu can lalajo hate kuring. Matak hakikat nungaran herup, ilmu teh ceramah masuk albabari. Eta mati nebeheng kaluhur. Ah nuhese mati nebeheng kahanap. Ngomean hate. Matak ibu kepan ngomean awak mah enteng. Kulit hideung hayang bodas, meser skin care. Bodas, buka tiung, anger punuk merenge. Geblus kana bab rumah tangga, skin care kabeli, aya dengan sangu henteu, akhirna beungeut leuwing, awak begung. Eta hayang geulis nepi ka nyiksa maneh. Padahal hakikat nu ngaran hirup, geulis lahiriah keur naon geulis lahir lamun teu bareng jeung geulis batin. Geulis lahir ku wedak, ku lipstik, ku blush on bareng atuh jeung amis budi. Ulah wedak kanel, bibir beureum, euteun haseum pamatuk. Aduh, nu seuri eta di tukang buat asa atohnya, Pak. Bari ngareret ka belah ditu, lebok sia cenah. Asli itu. Sabab ngadangdanan lahiriah itu soal babari. Ngadangdanan batin soal nuhes. Ngadangdanan lahir, bapak bacaan sholat pan aralus kabeh ge. Wajah tu wajhia lilladhi patoros samawati wal ar. Alus bacaan sholat na. Nahang nembongken kealusan budi bahasa sangge sholat. Cantan itu. Bacaan sholat alus, gering loba tatangga nyeri hati ku bibirna, gering loba dulur anu dihina ku awak ku bibirna, berarti karek samet bacaan sholat, canepi karena alusna bacaan sangge sholat. Well, mangga gera arunge kadinya. Tuhul atuh dah. Kenah euy. Bari dina sholat teh pan dina sholat. Kalah kawe diperbutkan kudu husu sholat. Saha nu geus bisa. Aya nu hayang sholat husu bari perum. Allahu Akbar. Nini dijalikeuh teu kaciri. Pas ditanya, mang cinte apal nini beti jalikeuh. Teu emang mah husu. Lain husu lolong. Aya deui nu nerangkeun husu teh kadang-kadang teu kadenge. Allahu Akbar. Wah budak lijah nu kahuruan. Tuluy we sia teh mah sholat. Ditanya cita rimbang ke kuping itu enu kahuruan henteu nah husu sanes husu budeg gitu nyanaon atuh husu tong jauh-jauh teuing belalapan husu meda enteng toong we kecap sholatnya dicopot tina bahasa tilu sod lam jeung ta tah lamun bapak hayang lalajo jelema nu husu dina sholatna sod sidkul kauli bakal alus ucapanana. Lam layinul kolbi bakal leles hatena tak tarku maasi bakal ninggalkan perkara ngebatalkan kehadian dina sholatna sakitu wehul hayang husu hartos ya sidkul kauli alus ucapan dina sholat alus ucapan bubar sholat kudu anger alus ucapan ulah dina sholat dileka lekoh di alus alus bacaan bubar sholat loba jelema nyeri hate ku bibirna tahnuk itu coplok dina husukna. Jadi tuh husu cenah sia teh ibadah teh ukur 5 waktu padahal sholat mah 24 jam lain ruku na lain sujud na tapi ladang ruku jeung sujud dibawa kana 24 jam na pada hese
Sidkul kauli sing alus ucap. Layinul kolbi leles hate dihina, dicaci, dimaki, dipitnah, diledek, ken bae we. Bodoh teuing, nama kejeng bodoh teuing, apan urang geus wawu. Karena lapat alhamdulillah, puji ma anu Allah, layinu urang. Berarti puji ma anu Allah, urang ma ledekeun, hinaeun, cacieun. Matak lamun diantara ieu nu hadir kabe jelema pinter, maka nu bodoh teu iwal hiji, saha, kuri. Nana gerhana. Lamun ieu kabeh jelema aralus maka nu goreng teh nyengceun hiji saha kuri. Lamun ieu jalma nu hadir kabeh palinter maka nu bodo teh hiji saha kuring. Jadi pada dasarna alhamdulillah teh nu Allah lain nu urang, berarti urang mah ledekeun, cacieun, makieun. Ngan sabalikna keur jelema nu ngahina, nu ngaledek, anu nyaci, anu maki, si eta teu wawuheun. Hukum alam, hukum akhirat leuwih nyata katimbang hukum dunya. Mun ibu ngahina batur, ibu mulia ceuk alam dunya, ngan ceuk alam akhirat mah ibu nu hina. Bener. Mun cek hukum dunya ibu ngahina batur, ibu teh asa mulia geus ngahina batur. Ngan di alam akhirat mah hampura ibu justru nu hina lantaran geus ngahina batur. Tah, geur aku nepi ka teu paham nepi ka dinya. Tina alhamdulillah. Mata hakekat nu ngaran hirup, ibu boga kahayang. Ya Allah, paparin abdi kasayan. Osok ngadoa kitu. Ya Allah paparin abdi kasayan, heu osok ngadoa nepi ka dinya. Hah? Ah eta mah ka RT eta. Mun geung ya Allah hayang ngacis na mimana duit rek murag di langit gitu. Ya Allah paparin abdi kasayan, ngadoa kitu mah budak paung ge bisa. Naon anu hese? Ya Allah paparin abdi kasayan, berarti akhirat Allah nu boga kahadean, maka dunya bapa nu kudu nyieun kahadean. Satiap jelema nu hayang meunang kahadean akhirat, maka kudu ditebus ku hade di alam dunya. Maka adunya majruatul akhirah, dunya teh modal keur alam akhirat. Alusna akhirat gumantung poe ayeuna. Ari urang mah lain, ari ongko hayang meunang kahadean di alam akhirat, ai jeung tatangga apa sea, jeung dulur teu akur, panon pepolotot, bibir ngomongkeun batur, ngalengkah salah, hate sisik melik sulit ati, boro-boro akhirat di dunya ge dicabok batur. Ya. Matak balik kana awak. Anu ulah wakanang tukeun neraka surga akhirat. Jieun di ayeuna ya di alam dunya lain engke ayeuna surga. Jeung tatangga akur kabaraya sameah kabatur teu weleh nulung geus nyieun surga di alam dunya. Urusan akhirat Allah nu boga, ari urang mah nangtukeun yen urang teh pisurgaeun aya di dunya pisicapekeun. Well pokona mah tuh hooh cenah tuh rasa meureun nya sabab hareupeun Allah mah beda pak. Hareupeun manusia mah sarebu kaalusan, leungit ku hiji kagorengan. Hareupeun Allah mah tibalik, sarebu kagorengan, leungit ku hiji kaalusan. Matak ulah monis tukang bobok tukang tarok muka genrok, wah si eta mah neraka lain usia. Asli ye, batur salah poe ayeuna masih kena aya poe salasa. Poe salah salah aya kene rebo, rebo salah aya kene kemis, kemis salah aya kene poe jumaah, jumaah salah aya kene poe sabtu. Ulah wakanang tukeun poe senin sabab isuk di aya salasa. Ulah wakanang tukeun bangorna batur poe ayeuna, bisa jadi poe isuk robah ku hidayah Allah jadi bageur. Nu paling paur urang matak prinsip hirup jelema salah kapangih bisa eureun tina salahna da kapangih. Nu paur mah urang nyeur salah teu kapangih-pangih akhirna deudeuyeun. Aduh, nah iya nu pangausan ka dieu teu baroga salah, beh padul gede. Baroga ieu teh ngan can kapangi. Coba lamun geus kapangi, wah. Ieu ge ye, karang taruna lain teu boga salah, boga ngan can kapangi. Kapangi we ku pamajikan nyeun salah, karang taruna simbolna teh pan karang, kuat. Kuat sote hareupeun batur, aingin kesalahan kapangih ku pamajikan mah, eueuh kekuatan teh lemah. Bapak polisi di luar mau kapangih nyeun kesalahan goreng ku pamajikan, eta mau ngadadak jadi ucing atuh Pak. Benernya.
Nya matakna nagerhana dihargaan batur lain kuring nu berharga, tapi Allah nutupan aib kuring. Ibu dihargaan batur lain ibu nu berharga, tapi Allah nutupan aib ibu. Allah nyieun urang, Allah nyiptakeun urang, nutupan aib urang. Na ari manusa bet silih bongkar kana aibna, makhluk sahari si eta. Aduh. Nyecep kana aja jantung tepan kitu kalakuan urang. Nya. Mun batur teu salat kacekas atuh panon teh. Mun batur teu ka masjid da awas atuh, tapi nalika awak bapa teu ka masjid diomongkeun ku batur lebok. Pak, nyieun masjid teh teu dijieun ku nu osok ka masjid wungkul. Nu cadu ka masjid ge miluan ngentengan. Sedengkeun Allah mah boro-boro amal gede, amal leutik sagede siki sasawi ge bakal aya balitungan. Nah, make jeung dibalitungkeun ku urang ayeuna di alam dunya. Da bapak ge osok ka masjid, cantang tu lahir batin di masjid. Boa-boa awak di masjid, tapi hate mah nyantel dina kursi batur. Boa hate mah nyantel di imah rana. Boa hate mah nyantel di pasar. Mangga bisi teu percaya. Hatena piknik. Jadi ketika nyebutkeun Allahu Akbar, kunci motor leungit inget handapeun selop. Juk langsung ka panggih, berarti awak di masjid hate mah cantang tuh. Bener? Mata kulah bentang-bentang urang osok ka masjid nuding ka nutara. Cing atuh oi ka masjid. Ieu teh masjidnya di jeung teh kudu dosian lain kawas pasaran. Doh, si eta teu sadar dirina ge beurat pernah ngeluhun. Sekarang taruna teh aneh RW ayeuna ngomong kitu teh ka masjid pan baheula mah sarua gapleh jeung aing. Allah nutupan aib manusia tapi menaha manusia bet ngabongkar aib manusia. Ari urang makhluk ti mana? Hartos. Matak Nabi Muhammad waktu harita init ka masjid dicebor ku teh onta sapoe dua poe tilu poe dicebor keneh ka opat poe cik Abu Bakar ya Rasul nah telat kumaha cik Nabi sumuhun telat cing kira-kira lamun bapak yang lamun bapak aya nu nyeblok ku cai kolomeran tuluy ditanya ku DKM kunaon telat da mau tujuh bebeja tuh aya pemuda oi rada gelo di jalan nyeblok ku cai kolomeran kumaha cik di masjid serang oi mereka relut teh tapi Nabi itu seperti gitu. Kumaha cek Abu Bakar, poe isukna ya Rasul, aya jalmi di lingkungan urang teu udur, kunaon udurna, duh kada haree. Kumaha cek Nabi, urang longo, eta nu nyeblok ku tai onta rek dilongo. Bring ti masjid ngabring, ngalongok jelema nu geus nyebor, ngadegdeg lah si itu. Keur ngadegdeg kitu cek Nabi, jempe ulah dibeja-beja ka sasaha. Ku cukup kuring jeung anjeun anu apal kalakuan antara kuring jeung anjeun mana nu karasa ieu didoakeun dibere duit langsung pan ngagabruk ka Nabi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tah urang mah can nepi makom nepi ka dinya bihum mangga bisi bapak teu percaya sok amun bapak ka masjid dicebor cai kolomeran ku perkiraan mah da lain kitu. Tuh aya nih katincak indung suku cenang adat atuh naling kang wegeng tuncak tincak deh. Makom urang mah lain, lain dedenya, lain makom urang. Nabi Muhammad beres ceramah di bahanan onta, bahanan doma di tengah jalan ayeuna menta, ya Rasul naon eta doma? Kumaha ceuk itu jalma keur abdi we ya Rasul? Heh, kop rezeki maneh milik kuring. Nana gerhana pa ayeuna panuh aja tiba ka mere teh. Pegat di jalan dibikeun moal. Tak halus ibu teh suudon gitu. Tapi lain suudon itu kesepakatan berjamaah. Jadi lamun engke kuring gaya nu megat tuluy teh dibikeun lain salah kuring. Ieu mah kesepakatan musyawarah. Anger Pak. Nana gerhana teu mungkin boga makom seperti kitu sabab kuring adalah manusia biasa. Matak era disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan. Nama gejeng era sieun teu akur jeung pagawean. Ari ustad kiai ajengan teh warosatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi teh ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Ustad mana nu baru sampean ladang tahajud? Pan urang mah baru sampean geuleun ladang tahajud nu jelas mah asam urang.
Mata kurang tong legek disebut ustad, tong legek disebut kiai, tong legek disebut ulama, justru era. Lamun sesebutan batur geus nepi ka awak urang, ai pagawean teu nembongkeun ka ulamaan. Aduh, rada kasik-sik euy. Bener ya? Nabi ngawariskeun bageur. Mana bukti bageurna Nabi? Sataun kurban 60 onta. Setiap perkara nu dipenta ku Nabi dibikin. Bumi Nabi opat kagenep sagajelengen. Masjid dibangun ku Nabi. Cing ieu nu hadir yeuh disebut lagi umat Nabi. Atawa sahawe, lamun urang boga duit 500 juta, masjid butut, imah butut. Kira-kira dek milih nyeun imah, dek milih nyeun masjid. Alus. Tanya kuring, eta kitu bebek maneh. Abdi lamun boga duit 500 juta, milih imah nyeun masjid. Ku perkiraan, Pak. Milih imah sarua. Nah hari Nabi bet milih masjid, maka ditanya ku sahabat, ya Rasul, nah anjeun yang sara diri ari imah butut masjid alus. Cek Nabi, harga anu disebut baitullah, bumi Allah. Maknya bumi Allah butut, ai bumi urang alus. Tuh, coba urang hargaan imah urang katimang imahna Gusti. Di imah sagalage alus, lomari alus, kulkas alus, listrik hurum, speaker nyampak. Coba di masjid, perepet. Speaker adan, ngawawaw, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Coba lamun di imah cek pamajikan, benerkan pak, tah duitna. Pamajikan ngadukung, dan bapak sokarokean. Coba masjid tibaretan lebih kayaknya gitu weh. Dek adan tekuat di tiupan, gitu. Lur. Nya matak Nabi mah ngahargaan baitullah, cenah baitullah teh masjid, bumi Allah. Maknya bumi Allah ujung urang asa aluskeun nu urang katimbang nu Gusti. Peh, geura salaladah. Matak saha atuh urang teh karek disebut? Karek disebut ku batur. Matak paingan Umar bin Khattab diangkat jadi pamimpin kalah kaceurik atuh. Umar bin Khattab ditunjuk jadi pemimpin, ceurik sabulan cicing di imah. Cek Abu Bakar, kunaon Umar maneh ceurik wae. Cek Umar bin Khattab, kami sieun kuring geus jadi khalifah, yatim anu sangsara kuring nu tanggung jawab, miskin anu doraka kuring nu ditanya, emung dorakana umat kuring ditumplekeun takonanna ka awak kuring. Matak Umar bin Khattab jadi khalifah lain atoh kalakah hayang munur. Na ari nu ayeuna jadi pejabat nabeuh dangdut. Berarti karek apal jadi pejabat, can apal karena gawe sanggeus boga jabatan. Leres. Ibarat bapak disunatan, da kudu ceuri. Naha, apan geus disunatan mah tandana balik, ai jelema balik geus kudu sholat, geus kudu ngaji, geus kudu ka masjid. Nya eta cenah bapak mah Yosua 50 tahun disunatan tiba reto, ka masjid henteu, sholat henteu, tah teangan deui ku kucupna tepelkeun deui. Karena nahaon disunatan, apan disunatan teteh supaya bersih najis lain gitu pak, supaya bersih najis, sabab rek dipake wudu, abapa mah moal-moal disunatan tapi rek dibersihan, heungan hese kudu digosrok. Matak Islam teh mere wasareat disunatan artina supaya bersih, tah bapa teh henteu nyangkrung cai kokotor teh di dinya, teuing di dinya teh teuing naon mik lah. Cicing budak leuting motong mikir. Cicing budak leutik matung mikir. Mun kolot mah seuri pan. Mikir man. Diteuk-teuk we ku kucupna. Ta eta teh sunat hukumna. Ngandeuk dibawa kana ibadah wajib. Matak disebut we sunatan. Sunat hukumna ngandeuk dibawa kana wajib. Jadi saenggeus disunatan pek pigawe ibadah anu wajib. Jadi sunat ngan ngadukung wajib. Kitu tah. Jadi disunatan teh lain wajib pak. Sunat ngan ngadukung kana wajib. Jadi berarti lamun geus disunatan kudu migawe ibadah anu wajib. Nyata urang mah cenah geus 50 tahun disunatan geus kan salat henteu, tateangan deui, Pak. Lebar. Tapalkeun deui. Nah, apan disunatan teh geus dibawa karena hukum wajib. Ibu boga kahayang kana ngaran budak, hayang naon ari? Geus sok ibu budak boga budak hayang naon? Hayang boga budak soleh, cek kuring salah, da budak mah geus saroleh. Budak mah iya budak paring 7 tahun ka handap salat can kudu budak mah.
ka masjid teh jadi masalah. Budak mah bangor di jero masjid teu nanaon. Bangorna budak di jero masjid ukur sakitu. Coba bangorna bapak. Paseana budak sajam 5 menit pakaleng-kaleng. Coba paseana bapak. Berarti sahanu salah budak tawa urang. Kadang-kadang urang kudu guguru kanu ngaran budak. Sapoe pak pasea isuk sakola pakaleng-kaleng rancucut getihan beungeutna kalah ditanya maneh kamari nyeri di cakar urang. Kumaha eta nyeri maneh mah tarik teuing sakali ewang atuh eta budak. Coba ketua karang taruna. Mun boga masalah jeung si A 7 tahun cantang tu angeus. Jadi kadang-kadang urang teh kolot ku umur ngan eleh ku kakolotan budak. Bener. Budak mah teu nyimpen panyakit dendam, sugan ingeteun baheula pernah dicakar, henteu coba ieu indung. Lamun di dieu aya rana tuluy pernah cerai baheula ka salaki kumaha nyebut si Bebek. Moal aya nu pangkasepna iwati caroge abdi keur can aya masalah. Ragrag talak pangih di uleman. Wah, ni nyebut si Bebek. Moal kumaha cek ibu si Bagong. Aduh tuh. Nya. Artina lain budak soleh pak, tapi bahasana jalma soleh. Teu satiap jalma soleh, matak bahasana jalma soleh. Baningkeun nu ngaran hirup budak jeung hayam, talung miar hayam. Asli naon nu teu manfaatin hayam? Buluna teuteukan, kulas warna bodas. Taufik Hidayat lemur kuring juara internasional ngegebugan bulu hayam. Dagingna sumber gizi, nogna sumber vitamin, cangkangna pake alat hiasan, tulangna seblak tulang, tikotokna pake aduk. Naon nu teu bermasalah tina masalah hayam? Kabeh ge manfaat. Ayeuna sagelis-gelisna ibu ngenok enying-enying, ical di warung, bangkrut pak. Hiji, jeung hayam ternyata urang eleh. Bener. Jeung doma eleh. Eleh jeung doma. Doma tarang amuk hayang simut. Nah, buluna ge rekep dengdeng pepak sarua. Pan urang mah buluna ge jujumpluka. Rambut halus, kumis, janggut, bulu dada, bulu bitis. Geus nepi ka dinya. Coba doma. Kebutuhan simut da geus buluan. Jeung eueuh doma ngamuk hayang selop, tempo cokor doma geus herang. Nya, muning sakitu gedena tenok tungtun ku budak satepak nuturkeun ta muning. Kunaon muning make jeung nuturkeun lantaran aya budak angon anu ngarti kana kahayang muning. Cicing da ka dituruti itu bahasa teh jadi nyiniran aslina. Budak leutik nungtun muning, muning gede budak ieu leutik nungtun muning, muning nuturkeun. Kunaon make jeung muning nuturkeun lantaran budak ngarti kana kahayang muning. Rakyat ge pak baingan eceuk Prabu Siliwangi, teangan pamimpin teh budak angon. Artina pamimpin nu ngarti kahayang rakyat, maka rakyat bakal ngagugu kahayang pamimpinna. Ari kitu mah potoja iah teh sudi teuing atuh. Aduh nya muning. Nada urang mah ngomongkeun muning. Patak cekolot baheula gerateangan pamimpin budak angon. Artina pamimpin teh ngangon rakyat. Aing ngaran ngangon nyugemakeun ka hayang rakyat. Heupan muning oge nuturkeun ka budak leutik teh lantaran budak ngarti kana ka hayang muning. Aduh, pangawe eta mah terjemahkeun ku bapak, da meureun bapak unggeuk teu ngarti. Heuheul atuh da. Jeung sapi eleh budak urang jeung sapi. Sapi diloloh ku huwut bijil cai susu sakalengna 25.000. Coba budak ibu ngaleut nu alus-alus anjing-anjing pipis kalengan. Parade ye pipis budak anyar keneh kumaha cepat urang da gelo meni. Eueuh harga saeutik-eutik acan. Matak berharga na manusa adalah hiji ku kasolehan. Maka simpulkeun ku ibu jeung ku bapa nu kumaha atuh budak nu soleh teh. Budak nu soleh adalah budak nu surti nu ngarti kana kahayang nu ngaran kolotna. Al jannatu tahta alal akdam.
surga di bawah telapak kaki ibu. Matak lamun deuk nyeun ka alusan ti ayeuna mung pangmeumpeung inung keur aya. Deges maot mah deuk nyeun naon coba. Moal bisa nyeun naon-naon di imahan gede keur nanahaon, baju alus dibeli keur naon, emas binten berlian dibikeun ka inung anu geus eueuh keur naon. Matak mun bisa budak soleh teh ayeuna buktikeun mung pangmeumpeung inung aya, bapa aya. Sok bere tanya ka hayangna naon karesepna. Anak ngajamin kolotna, maka Allah nu ngajamin ka hayang anak. Anakna harta urang dibikin kanu nyaran kolot, maka Allah bakal mikin harta ka anak ka urang. Matak hirup hayang benghar, bengharkeun heula kolot. Selesai hirup. Paingan urang hirup sangsara, tidak urang egois. Baju pa alus-alus, kolot masa potong teka bedar. Barang dahar ngararunah, kolot mah hulu peda digayem keneh. Imah urang mah alus, malen pereng koning. Usum hujan tenyak celakan, kolot mah buanyak celakan eun emang menerkeun. Dek nepi ka iraha urang ngantep kolot. Di saat ibu ngantep kolot, poe ayeuna nu hadir aya budak yatim nu inget ka kolot. Di saat bapa teu eling ka kolot, poe ayeuna aya budak nu hayang tepung eujeung rarayana kolot. Matak buru-buru mumpang meungpeung kolot keur aya sugemakeun ti ayeuna. Tah eta budak saleh. Dan nagarana ge bisa kieu tuh bapa polisi, bapa kapolsek, bapa TNI lain karena hebat dirina. Tapi bisa jadi bapak kapolsek baheula keuleutik dihina batur, diledek batur, dituding batur, dipitah batur, indungna nyeri, ngadoa tengah peuting, ya Allah muliakeun pun anak, ya Allah sukseskeun pun anak. Ta eta pak doa ladang dihina batur nepi ka kolot bebeja ka Allah akhirna diijabah. Jadi bapak kapolsek saha nu wani ngahina ka kapolsek. Nana gerhana sarua baheula keuleutik bisa jadi pernah dihina ku batur, diledek batur, dipitnah batur, dituding batur, inung bapak kuring nyeri tengah peuting bebeya, ya Allah sukseskeun pun anak. Ayeuna geus sarupa kieu, pan alhamdulillah pa eueuh nu ngahina. Kunaon sababna? Lain kuring nu alus tapi doa inung kuring anu harita mawa kanyerian ka pangeran kuring. Matak suksesna anak gumantung ucapan kolotna. Saciduh metu kolot. Matak ulah sok mapohokeun jasa kolot. Da urang mah bisa beunghar ge turus ti kolot atuh. Warisan loba pake tani jadi imah, ari imahna kolot taranganyang. Jadi boga mobil kolot teu unggah, boga sawah kolot teu nempo. Sedihna bebeakan nalika inung bapa geus eueuh, matak dinu hajat geuning sok nabeuh dangdut. Tuluy aya lagu Bangbung Hideung, dregdeg ge kasurupan, da cukuring mah lain ku Bangbung Hideung, Bangbung Kayas ge bisa. Sabenerna eta budak anu kasurupan lain inget kana lagu Bangbung Hideung tapi inget ka kolot anu geus eueuh rup ku padung rap ku lemah ka turban teneh beureum init ka dapur aya dahareun nu dipikaresep ku kolot kolot geus eueuh didinya nyerujut cai panon anakna bener ya eta kuring mah bisa aya pemuda durek baong juh tong dicarek ibu bisa aya pemuda nurek owah-owah peh naha. Hukum alam bakar berlaku. Ia pemuda baong bedegong. Suatu saat anakna baong bedegong bari urang geus kaayaan kolot. Bapak geus teu bisa leumpang, panon geus rada burem, ceuli geus teu peuting ngadenge, budak baong keneh nyeri hate balikeun kana awak urang. Kalakuan aing baheula kitu, maka ceuk Allah teh boro-boro urusan dosa ka kolot mah di akhirat, di dunya ku kami di kontanan supaya ngarasakeun. Matak bisi rek berdegong ya budak awe, juh kedetuduh. Bisi rek beger dinu poek, juh. Engke ge bakal boga budak awe anu sarupa jeung kitu. Eupan ibu ge baheula ning nyai pangmecetankeun sirah mah jangar, osok ngaguguk. Sok ngaku. Nyai pangmecetankeun cangkeng mah cangkeul, osok ngaguguk. Ayeuna inung bapa urang geus eueuh, tak ayeuna ibu geus boga budak. Titah budak ibu nyai pangmecetankeun sirah mah jangar, ngagugu eta budak. Leboh. Tuh cek bapak mah karma, cek kuring mah lain karma. Hukum alam berlaku. Jelema nu nyiwit batur siap-siap dirina bakal diciwit. Jelema nu ngahina batur siap-siap dirina bakal dihina. Jelema nu mitnah batur siap-siap dirina bakal kapitnah. Matak tong nyiwit mun mung diciwit, tong ngahina mun mung dihina, tong ngaledek mun mung diledek, tong mitnah mun mung dipitnah. Hukum alam. Si teu percaya. Mata kuring menurek baung rek bedegong juh weh. Kayaknya bakal karasaeun. Ayeuna tukang son capeun usahana. Tapi ulah ngeluh tukang son aya nu leuwih capek tibatan Akang saha bapak Akang. Ngagedekeun diri Akang.
Enak kuring, ripuh, tunuh, capek, lungse, bengkak ditu, bengkak dia, cek diri, capek. Ulah lo bang ngeluh hirup. Pak Kades ngeluh, capek, cina, jadi Kades teh. Jawab ke ibu, riren. Naon deui atuh ngajawab ka ngeluh ripuh. Cek bapak ustad, ripuh aing cina ka masjid wae, batur mah henteu. Eureun. Nama kejeng kudu ngeluh. Simpel atuh cek karang taruna teh, heueuh ah, ripuh jadi karang taruna teh. Buka saragam bikin kabatur jadi kasawah loh. Ternyata capek teh dijieun ku sorangan. Pak Kades hayang jadi Kades tuluy ngomongkeun capek. Nah make jeung hayang atuh. Kuring capek cenah ceramah bengkak ditu bengkak dia. Entong nyebutkeun capek loba kabatur nu hayang jadi kuring tuluy kuring nyebutkeun capek. Kumaha lamun kabatur dicopot? Kahartos ya. Nu jadi Kades capek cenah euy bikeun kana hayang atuh. Loba kedudukan urang batur mahayangeun tapi urang geus dibere kedudukan eta naha urang loba nyebutkeun capek syukuri hirup. Bener Bu. Dikandung 8 bulan 10 poe budak urang teh ibu sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sang koceak sang gudubrag ripuh ibu ngandung ripuh nangkuban sok sieun bitu nyangigir sok sieun bahe nangkaraksir kan eungap pan kitu lalakon ngandung teh nya bu init ka dokter guyang getih raga hampir pabisah jeung nyawa maot pingaranana teu bisa kaluar wae dicokot gunting krak digunting geuning eta teh nu ibu teh. Kalau bah nyebutkan gunting krak tepan ibu kuat muringkak bulu punuh. Coba bapak-bapak dak ebuh nung muringkak kalah kaki. Allah kok saraya. Nah sabab bapak tuh ngerasakan. Tapi ibu ngerasakan. Dibius ukur sepotong tina patuangan kahanap. Digunting krak. Nges digunting. Dikodok budakna. Kaluarkan balina. Bersihan jerokna. Perih nyeri. Nges gitu. Dar dikaput. Digunting ajeng dikaput. Bapak polisi gimana sanggupan. Digunting jeng dikaput. Mau hati ditonyok dokter. Tapi iya kaum Hawa pak berani digunting jeung dikaput. Digunting melaan anak, dikaput melaan mulu bapak. Padahal engke mah antep tong dikaput. Ya. Moh, geus tong tarik teuing. Urang mah teu wani ngomongna ge. Ieu mah beletuk geura. Ujung eta. Tanyaho. Ibu lalakon perjuangan nungaran ilung kanu jadi anak. Mata tapi sanyeri-nyerina ibu ngalahirkan. Ayah nuluih nyeri tibatan eta. Ibu nyeri ngalahirkan. Gening boga lima. Ongkoh nyeri boga lima. Berarti ayah nuluih tibatan ngalahirkan anak. Naon eta ngalika anak. Kohoak, sesentak, dititah taranga gugu. Tujah tejeh, tujang tajong. Nyuruh curigen cai panon kolot kukawirang. Didiye pak. Ngalahirkeun teu sabaraha aya nu leuwih nyeri tibatan ngalahirkeun nganyerikeun raga badan lahir batin ngaran inung sakeclak cimata inung murag kana pipi maka sakeclak dijadikeun cai umpal-umpalan nganterkeun budak kana lawang kahina. Mangga emutan matak ibadah nu paling pantes deuk tahajud deuk duha deuk maca Quran deuk maca solawat can dianggap ibadah lamun inung bapa nyerucut cai panon ku kalakuan urang. Nah, naha apan ridho Allahu fi ridho walidain wasutullahi fi sutil walidain ridho Allah gumantung ridho inung bapak murka Allah gumantung murkana inung bapak urang mah da tahajud teu unggal peuting duha teu unggal poe maca Quran teu jigah qiraat tagering hurung kacariri anu gering da tadi mah poe ke mongkleh maca Quran teu jigah ahlina anu neme pun ladi pun adi eta mah ahli ngaos Qurana. Sedengkeun ibadah anu leutik tapi hayang jadi jaminan sawarga babari teangan we al jannatu tahta alal aqdam ternyata surga di bawah telapak kaki ibu kolot urang ridoan ka awak urang maka Allah mikarido ka awak urang kolot urang teu mikarido ka urang Allah nu mana nu mikarido ka awak urang matak hakikatna di alam dunia malaikat adalah inung jeung bapa urang. Bubar ti dieu sugemakeun tanya ka hayangna naon karesepna nyurucut cai panon inung murag kana pipi nyeri hate ku kalakuan urang siap-siap ekonomi bangkrut
kahanap teu akaran kaluhur teu sirungan, ibadah bakal leungit husuna, sagala rupa bakal aya marojengjana, sabenerna aya kolot teu ti karido ka diri anak-anakna. Matak budak soleh adalah budak nu surti nu ngarti kahormat kanu jadi ilung bapa. Wawa soinal insana biwalidaihi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wafi soluhu pi amaini aniskurli wali walidaika ilayal masih. Bahala bapak ngalaman di huapan ku kolot, di bajuan ku kolot, di manian ku kolot. Ayuna urang geus dewasa, kolot urang balik deui ka orok, wayahna ku bapak piara. Huapan, bajuan, sing gagah, sing alus. Tapi ka aya pan jaman baheula jaman ulama munta nabi, ulama sanggeus para sahabat. Aki-aki apa? Ah, taweh woh. Hayang jumahan, lehoan. Kapan kitu geus kolot mah. Ditutung tune ku budak parawan nepi ka ditanya ku saurang naha anjeun can nikah-nikah kumaha ceuk budak parawan eta sieun aya lalaki nu bogoh ka kuring tapi teu nyaah ka bapa kuring aya di dieu budak parawan nu kitu pamadegan low battery biheung kunaon anjeun can nikah sieun aya nu bogoh ka kuring teu nyaah ka bapa kuring na kunaon bapa anjeun heuh kitu we geus pikun. Jumahan diantar mani di manian bari ku budak parawan keneng dengekeun atuh. Di manian ku budak parawan di bajuan di sarungan dituntun eta ka masjidna ditungguan ku anjeunna di luar masjidna abah calik teh dipengker da abah mah bisi cangkeul nyarane ka tukang nepi ka eta budak abah we kitu beres ngahotiban abah eta dicekelan ku budak parawan lehona disusut ku budak parawan dijingjing ka imah disadiakeun tok katuangan ku budak parawan. Iye ternyata ahli surga teh iye pak budak parawan seperti kitu aya di dieu nu kitu ka kolot. Asa teu percaya urang jigana kolot nongtot lehot teh mau teu ingkah sing atuh bapa bersihan teh polok mah rujit bari manehna ge teu sadar lehot neng teh baheula teh dibersihan teh ku kolot bener matak doraka nu paling gede dosana nepi ka pak Nabi Muhammad di akhirat jaga pang repot-repotna mere sapaat. Ya Allah paparinan pitulung yeuh ka jalma ieu naon dosana a b c d kumaha ceuk Allah tulungan Muhammad umat anjeun. Ya Allah tulungan ieu pek Muhammad umat anjeun ngan ceuk Allah wayahna golongan ieu teu meunang anjeun mere sapaat. Saha ya Allah ieu umat manusia di alam dunia nu goreng patut kalakuan ka kolot harmpura Muhammad anjeun moal bisa nulungan ka eta budak lantaran inung bapana teu mikarido ka eta anak matak dosa nu pangbadagna adalah goreng kanu jadi kolot. Hartos si ibu. Wah, geus jam 11. Ah? Seutik deui. Isuk cenah janji cenah papata ustad deuk ngadatangan kolotnya urang mana Kang kolot teh? Urang dia. Oh, cenah abdi marek datang ka kolot, naha deuk bebeja cenah loba hutang gitu. Kada heueuh anak mah bebeja ka kolot ngadu kasusah. Anak nu mana nu datang ka kolot ngirim harta eueuh. Aya oge kitu teh mah abdi teh hampura rumah tangga rada pagujur. Tuluy salaki keur teu usaha kumaha ceuk kolot geus nyai tong loba dongeng kade maneh ulah papasiaan lantaran dahareun tuh bawa di guah mah bawa beas ka teun maneh. Kolot. Loba kolot anu nyieun imah budak can boga imah nyai bisi meneh era ku tatangga pengal we imah emak ridoeun eta dibikeun ka anaknya. Anak teu usaha jang diajar macul jeung abah kok bae sawah keur maneh lamun dijual paratusan juta teteh. Demi Allah ari bapak. Aya anak anu datang ka kolot nepi aki eueuh. Ngomongna teh kasusah we. Kolot boga hutang ka anak ngewel nyai hampura macan mulangkeun mah boga hutang ka maneh 2 liter geura diomong-omong hampura macan bisa mulangkeun coba anak gableg hutang ka kolot mah abdi teu boga hutang bebaskeun we blus kana bab rumah tangga bacupit jeung salaki balik ka inung bapana inung mah pan peka nyai kunaon maneh balik teh jeung salaki pasea mamah kumaha ceuk inung urang digabrug harita keneh sing kuat rumah tangga teh bakal loba halangan jeung rintangan sing kuat bisi ieu godaan mah ge teh ke ujug-ujug kieu baheula teh pernah we ngalaman jeung bapa maneh papaseaan yuk isukuk mah dianterkeun bisi maneh teh bisa menta hampura ka salaki emak nu rek menta hampura kanu jadi salaki maneh loba inung rag-rag darajat hareupeun minantu melaan anak mung awut-awutan rumah tangga bener.
inung alus. Beda jeung inung nu kurang alus. Kunaon maneh nyai balik teu jeung salaki pasea? Bae budak maneh teh leutik keneh, awak geulis keneh. Karang taruna ge cenah bejana hayangeun ka maneh kitu. Rada bongan nu diluhurna karang taruna nya eta. Malahan macana jadi saingan jeung nanagerhana. Nyau aing mah teu kitu. Jadi kolot teh ngadon nitah cerai. Ulah kolot nu alus mah bisi maneh teu bisa menta hampura ka nu disalaki, deuk kitu deuk ieu kekeuh surga na maneh teh aya disalaki, lain di emak, lain di bapa. Surga awewe mah disalakina, mun surga lalaki aya di indung bapana. Matak lamun inung nitah ka lalaki gugu, Pak. Lamun inung nitah ka ibu hampura gugu heula salaki kakara ka. Di mana sejarahna? Pan aya jaman baheula jaman sahabat geuning. Ceuk salakina teh akang deuk usaha. Ulah coba-coba kaluar ti imah tanpa izin ti akang. Pan baheula mah bae hape. Balenyang usaha, kurumuy aya utusan. Nyai, bapa maneh gering. Kumaha omonganana? Hampura kuring salaki can datang can di. Kumaha bahasana? Hampura bejakeun salaki can balik can meureun izin ti salaki. Balik deui, nyai, maot. Hampura kuring can aya izin ti salaki, hampura hampura lain teh hayang nempo. Kan can aya izin ti salaki, nyai dikumur. Batin pajari hayang ngebuka salaki. Aya di dieu tipe awewe nu kitu. Jauh. Asa teu pancen. Tatangga ilmu teu noe rada geo. Pamajikan nu kitu patut ngoyuhan ih daek ka salakina. Kumaha ngubuh teh ieu salakina ka kadewa bari goreng patut moal teh tatangga teh nu masoro. Pasti. Kata godaan dari mah hese. Nah, ieu mah nepi ka. Kurumuy we salakina datang. Maka bahasa para sahabat awewe nuka surga il. Paham ke jengka surga dibejakan ku para sahabat. Bapak anjeun di akhirat ayana kesenang. Bapak di akhirat keur meunang tempat nu alus. Ngehuleng sararea. Nah hama ke jeng alus pan kami teu datang teu nempo teu nalkinkeun teu sahadatkeun. Nah hama ke jeng dibere tempat nu alus. Anjeun bisa kitu lantaran didikan bapak anjeun. Anjeun patuh kanu jadi salaki didikan bapak anjeun. Maka anjeun hasilna. Bapak anjeun diganyar tina ladang hasil didikanana. Aya nu kitu. Wah, mau teu ngalawan kasal kitu nya. Ngeus tong kaluar ka jeung bapa maneh gering, cabok ku aing. Beresan geuwat, nepi ka ulah we nya ah ka kolot teh, moal teu kitu pamajikan urang. Tah lamun lalaki mah lain kitu kasusna, lalaki mah dititah ku inung bapana wajib patuh ka inung bapana kaheulaanan pamajikan. Naha pan lalaki mah boga surga di inung bapana, tah sedekeun ibu mah boga surga di salakina. Matak tilu poin, Pak. Salat ditolak, zakat ditolak, sapanjang anak goreng patut ka inung bapana. Salat ditolak, zakat ditolak, sapanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Salat ditolak, zakat ditolak, sapanjang dulur teu akur ejeng dulurna. Sok cekelan nu tilu. Salat ditolak, zakat ditolak, sapanjang anak goreng patut ka indung bapana. Salat ditolak, zakat ditolak, ibadah ditolak, sapanjang pamajikan goreng ka salakina. Salat ditolak, zakat ditolak, ibadah kabeh ditolak, sapanjang dulur goreng jeung. Tah lamun bener ieu ceramah neurak, poe isuk wayahna. Nu goreng ka salaki balik jadi langsung tangkep. Aya. Cek salah kita kunaon mana balik pengajian jadi lebay. Coba, tak bapak-bapak nu kudu siap-siap ayo nanya bisa ditangkep ku pemajikan. Siap-siap maka sesemprotan bisa ditangkep. Hanas ditangkep bau kelek, kumacik ibu bau jigong gelo ah. Jadi tetulus. Catat-catat ku ibu, tak budak soleh tenu alus ka inung bapana, maka hasilna inung bapak urang kasawarga lantaran anak patuh kasalaki teh berdasarkan ladang tina pendidikan inung bapana. Ibu, yaudah sim kuring teh lain teh sono, ngan kuring mada urang jauh, 7:30 gening kadieu teh. Jadi lamun kuring 11:00 beres teh, pidatangan teh kana 5:00 subuh. Ari ibu onaman tinggal ngaleos balik. Tapi lagi urang dieu doakeun sim kuring sing sehat lahir batin, sing salamet dunya akhirat. Atuh ibu-ibu geus sarua sing sarehat.
sing garda milik, sing garda rezeki. Bapak hajat nu utama, dakikian teh harta gede. Heh, mudah-mudahan we digentos ku Allah. Lamun teh mah teu kagentian, sing jadi nilai infak jeung sedekah. Para pemuda di ieu tempat sing sareha. Para pemuda di ieu tempat sing jarak jauh. Para MUI, para ustad elmuna sing barokah, umurna sing paranjang. Sabab ulama teh ternyata pakuna dunya. Lamun ulama geus eueuh dunya teh bakal genjlong, maka moga-moga ulama teh sing dipanjangkeun yuswana. Bapak polisi, bapak TNI geus sami, aranjeunna teh petugas, petugas nagara ngajaga keamanan negara sing sarehat sing arageng milik. Ibu bapak sakitu nu kapihatur, bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana, paralun anu kasuhun wening galih nu dipamrih, hampura anu katedak billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tausiah